Wah, iya mah geus kriminal. Lain bebeja atuh kadunungan. Nah, kitu wae. Mun bebeja mah ke abi beuki disiksa atuh ah. Los lah. Teu narimakeun we abdi mah. Nu mana sih jelema? Urang ala di jalan kudu dibere pelajaran kitu mah tuman. Memaksa abdi nuang ciri oye mah namina teh Aceng ah. Ciri-cirina kumaha teh? Ciri-cirina make kacamata, buukna pondok ah. Leungeunna sabariji. Dua atuh ah. Kira ku loba-loba teuing da lain lancah. Ya bisi we rada hese ngalawana aya leungeunna loba mah. Terus naon deui ciri-cirina? Sok mau kantong ah, dijingjing warna biru segede kieu kantongna teh. Tinggalikeun we teu nyaho-nyaho buuk. Si Aceng ngaranna? Nya a, Aceng namina. Nuhun nya a bantosanana. Punten, abi teu tiasa masihana naon ya. Teu kudu ieu mah demi kemanusiaan we. Siap a, nuhun pisan nya. Ari eta nu hideung naon? Ieu panci ieu mah. Lain eta nu dina wadah. Tuh itu tuh. Oh, itu kecap racikan a. Oh, ngadamel nyalira. Sugan teh kecap anu di warung. Sanes atuh a, ieu mah racikan nyalira. Abdi nu ngadamelna. Tah, ya a. Mangga a, atos orderanna. Siap, nuhun. Sami-sami. Eh, a, bade ka mana a? Apan ka ditu jalanna? Ay, heuh poho. Aya lieuran jelema teh.